tareeka anu bisa dilakonan sangkan lancar nalika ngalakonan paniatanana kawas anu dilakonanku salah seorang Wonoja nuges Boga salakti padadalarang Kabupaten Bandung Barat dina Boga karep majual Imahna sekalian neangan calon salaki so kara resmi pepegatan bulan Mei nu Anyar Kaliwat, Ayu Nopi Asstiana, warga Kampung Cihali Woung Wetan, Desa Sukatni Kecamatan Ngamprah Bandung Barat, siap dippihukum kulalaki anu bisa melii mahna. Wanojanukakara boga anakak 2 teh Sa tekah pola tawawarken Imahna sangkan saggancang Napayu, tepika pamustunganana Boga ide, Leah jadi pasangan hirupkernumeli Imahna, Anu tang Tuuna masih lalagasan atau wanuges teboga pamanjikan. Nopi nembraken Dina sejak ngajual Imah piken maumod usaha kontrakan jeungng tabungan Budakna. Upama Imahna payu turcocok jeung Nuelina Dirina muaallampik piken dipihukum. Ide ngajual imah bari dipapaisan ku Dirina an siap dipikum ku Numeli Imahna, mimitinana kaisman kutetanggana sangkan gancang payu. Dirina tepanta-panta dipihukum kusaasahana, asal buka tanggung jawab, Satya turta bisa mihaat kabaru Dakna. Nakitu dirina ngarasasa gegemeun Ingggis ngarpan Dei gagal na ngawangun rumah tangga anuges di lakonan Samemehna. Ari Legana Imah Nurek Vijual Nateh 52 meter Pasagi, kalawan harga 250 juta, tapi eta harga teh masih bisa ditawar. karena udah dua bulan ini kan saya cuma lewat temen atau apa jadi responnya biasa aja kata dia coba uh, bikin enggak terus bonus istri siapa tahu jadi banyak orang yang tahu jadi dari pak Erwin mas uh, untuk modal usaha saya untuk masa de tabungan masa depan anak-anak saya juga karena saya kan uh, tulang punggung keluarga terus single peran dari dua anak ya mau nggak mau saya korbankan rumah buat pan kami nanti Saprak guyspostting iklan ngajual Imah sekaligus jeung nubogana na media sosial gesrea anunanatanyaken tapi tacan tepika datang Ka Imah Nopi miharep Imahna bisa sagancang napayu tur menang calon salalaki Anu dipiharap Algi Muhammad Gifari Bandung TV.